Elu sok diceritakan ku para pendakwah teh dina dongeng. Aya hiji tangkal kayu disembah ku musyrikin-musyrikin teh berkeyakinan bahwa eta tangkal kayu teh tangkal kayu pinuh ku karamat. Tidinya teh jin geus lain lalagaan geus lain jin sembarangan, tama jin nage geus jin anu proporsional. Jegot nage geus ngangsar ka handap tama jin nage. Mahara. Jelema ditaroe nanti tanyembah ka dinya. Atuh lain saeutik lantaran loba anu hasil maksud gara-gara nyembah kana tangkal kayu eta. Jo! Ayah hiji kiai. Goblok meureunana. Cek ya lamah meureunan tangkal kayu teh dianggap pangeran tolol. Ujada dianggap eta tangkal kayu teh berkarabat goblok. Pangeran Allah. Sorangan tandangnyana. Tandangnyana sorangan. Tuar kuaing sia kajen ku kumaha ge nyasarkeun sia. Ngiprat bae sorangan bae di tengah jalan kan dihadang. Ah, dihadang aing sia. Indek ka mana ye kiai? Ah, indek nuar tangkal. Emang kunaon mantak ditua? Eh, disembah ku jelema teu beres kajen ku kumaha ge. Aing maragaji bawa kampak mawa. Waduh, setan anu bangsa setan amatir makan bebeja ka ditu. Atuh. Lapor cek setan. Naon sia? Tanggal kayu udah gitu war kusa. Kiai. Lawan atuh geus teu kuat. Waduh, babacana panas. Maca naon nya na? Nyaho ku nyamke nyombaeja. Panas, panas saya teu kuat kula bae. Teu jadi akan nurunkeun panglima setan atuh. Turun atuh panglima ya panglima setan panglima berkat ya panglima macam-macam panglima turun kiri kemana ya usah kalangan aing entah bisa gua lumun ya no dihadang ku panglima setan gelot sia jeung aing aing ka Allah ajeun gua kumaha moal beres takal kayu lawan teu ku aing dituar. Oh galungan setan nu mana bae eleh. Ku baca subhanallah doang ge ngareng. Ini tuh ngalah keteye setan. Dicotos. Oh kobo baca hamim ain sin ko batu setan geus kabur. Cotos eleh kabeh. Ah urusuk ngalangan ai. Emang ka Allah. Pas deuk diragaji datang deh. Shhh. Enaon sih susah susah. Coba ulahan kieu bae ulahan ulah waka ditua besi hawa nafsu ih oge nya setan tasawuf ieu setan mah sia lawan nafsu sajalah ku ari mah balik bae heula deuk naon sih kira balik aing geus kadong deuk luar keh lalagan lalaunan tuar mah tuar bae ngan balik bae heula. Ye jam pengamanan. Nah ye sapoe engke bakal dibere 2 dinar emas. Geus pokona mah jauh aya dihandapeun kasur. Unggal padeuleuh bae deuleuh. Lamun eueuh bisa dikadeuh deui. Mun aya eta terus berarti eksis. Beres ya? Iya, dicoba mana sarangnya. Oke geus mun geus kitu mah. Nah, ieu Ki Golkar tolol ieu. Balik ya dah kayu, bener isuk-isuk 2 dinar aya. Isuk KSD 2 dinar aya. Tilu penting berturut-turut 2 dinar weh. Cakian yang ngipas sih wakos dia weh. Waduh, tekudu tadi tekudu dagang. Dengan perjuangan nanu optimal, Masya Allah hasilnya optimal kembali juga. Wah ya si kiai. Hari ke-4 apa? Hari ke-5 apa? Goblok Valencia. Curi doang, tuar deh kau aja. Langsung nyala mawa kampak deh ya tuh. Dihadang. Usababara setan minggir sia. Sekali luar aing luar aing da mangges. Atuh turun deh panglima na kadeja. Wah, galungan deh. Keket jana gelut.
dipapatkan babacaan-babacaan geus puguh hijib nasor dipapatkan ka rasana. Hijib ripai jeung haji rapai-rapaina. Dipapatkeun ku nyana eueuh ka rasana. Berbagai hijib-hijib dibaca. Setan mesti kene nang tangan kene wae. Malah kacekek kiaina. Kacekek kiaina ku setan di kieu-kieu. Hayo siager babacaan, hayo siager babacaan. Oh, suka budah-budah. Akhirnya lamun setan kekeluargaan mah dibunuh ngan setan boga kekeluargaannya nama artinya gitu ayah kadedeh jengganya ta lahir tali aisan setan makan bos gitu nama balik dengan penuh kekalahan. Meme balik teh ditanya ku kiai ai mane teh kapan lain nu galungan jeung aing teh heula teh bener. Aing nu teh heula mah sia ku aing sakali geh ku aing sia ngacengkang. Babacan aing karasa ku sia panas, mana tinjuan aing mah teu bisa ditangkis kapan ku sia ngagoler. Aing mun teu karunya mapan ku aing sia deuh. Digol tapi kosia kuariga menangkan aing non dia latar belakang kiai kerima kiai berjuang dek mayahan tangkal kayu nu dianggap pangeran teh ikhlas lillahi ta'ala penuh keyakinan nu dideule atuh kami leku kiai boro-boro kami gelut sabenerna mah neuleuh beungeut kiai kami teh geus sieun jasa lantaran tina babacaan ge karasa ku kami bodas luar biasa. Apa narinu iya mahalotip na lain pinuku keyakinan jeng ikhlas lantaran nele dihadapan kasur wah geus dua poe iya bener oge yakin awal tuntutan nu pertama mah yakin jeng ikhlas nu kedua mah goblok ya si setan ngebohong si akai tuar deh si akai motif nu kedua mah tuntutan dunia elek dulu numantak kejadian naon bae urang perang di zaman tahun 45 penuh kekaya penuh ku keyakinan jeung kailas menang urang. Kejadian duma demo ge lamun pinuh ku keyakinan jeung ikhlas menang kajenting ku kumaha ge. Tapi lamun muatan-muatanana teu ikhlas jeung teu yakin dunia eleh kajen ku kumaha ge. Lain setik jelema anu gararaga tapi setengah mah teu ikhlas jeung teu yakin urusanana dunia. Nah, ieu perang Badar teh ya. Satu peperangan anu luar biasa ditaliti terus sampai ke akhir dunia. Datang kande kiamat ditaliti bae terus. Hari berganti hari, tahun berganti tahun, kepemimpinan berganti kepemimpinan terus baik. Mekahna tetap etak, jelemana ganti. Madinana tetap etak, jelemana ganti. Kosti Indonesia kuari, tanahna ibu pertiwi Indonesia baik, tapi pemimpin ganti. Jelemana ganti. Dengan pergantian personil manusia bakal berbeda.